Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jika nu candahan, sampurasun. Innalhamdalillah, usalli wa usallimu ala rasulillah Muhammad ibni Abdillah. Ashadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa ashadu anna Muhammad dan abduhu wa rasuluh aladhi lanabiya ba'dah. Kukudrot jeng irodat Allah, urang sedaya tiasa kumpul ngariung dina iya haplah. Moga-moga dicatat ku Allah Rabbul Alamin jadi haplah anu barokah. Kukodo jeng kodar Allah, urang sedaya gempangan di iya tempat nyakseni anu seja angkat ibadah haji. Moga-moga sing jadi cukang lantaran datang rahmat jeng pitulungna. Direhing setiap manusia hirup, tungkul tempatna kaluluputan, tangah tempatna kalelepatan. Janji ayeuna sakapeung sok poho dina poe isuka. Lamun lain Allah Maha Pangampura, kabeh manusia insya Allah kagolong genjal manu carilaka. Para asatid asatidah, kori-koriah, mubalig-mubaligo, hormatin simkuring, guruanin bikin simkuring. Pun lanceuk anu tadi ngadugikeun ngadadar ngewang ngaguar ilmu fikih ngeunaan ibadah haji jeung umroh anu moga-moga ajeuna panjang yuswana berkah milikna bibi karido kumantena Allah Subhanahu wa taala. Ibu lamun tukang dagang neangan untung, mun tukang tani neangan hasil, tak ari ibu pangaosan neangan naon. Kok bisi pincu. Cek ibu pangaosan teh neangan ilmu. Geratanya ka ustadz deket al ilmu nur ari ilmu teh cahaya. Berarti lamun urang boga ilmu artinya urang kudu kaoncoran ku ilmu urang. Nu jadi pertanyaan, geus acan ilmu urang ngoncoran urang tak acan. Kabeh ge nu hadir di ieu tempat arapal ilmu tahajud tapi naha ngabeuting hees wae. Kabeh ge arapal ilmu sedekah tapi naha fakir miskin diantep wae. Kabeh ge arapal ilmu jeung dulur kudu akur jeung tetangga tong pasean tapi naha kamari beda pilihan burger wae. Berarti lamun kitu ilmu urang teh boro-boro mancoran batur, mancoran awak sorangan ge santan bisa. Lamun lain karidoan Allah Subhanahu wa taala urang cantang teh jadi jelema saperti kieu. Di mana atuh ilmu jelema bakal kaancikan ku ilmu lamun cicing dina hiji hate nyatana hate anu teu walah kaya. Nyarenkeun we sagala rupana kamantena Allah. Artina kosong. Jelema nu kosong hatena bakal sanggup kacician. Lamun jelema geus ngarasa boga ku ilmu moal sanggup dicician. Tah mentak hayu urang kosongkeun hate ngarah gampang dicician. Ari jalma nu kosong hate boro-boro ti kiai, boro-boro ti ustad, boro-boro ti santri. Anjing buduk oge bisa jadi ilmu bikin manusia nu kosong hate. Palebah mana ilmu na sanajis najis na baham anjing masih gani bisa dikumbah ku tujuh kali kalau mengetahui pan najis na baham manusia manmus gani nyerikan hati batur lengan pantal awak padeket hati rujan seumur umur cai mana nu bisa nyesuh karena kanyerian batur batak nu kudu kurang dijaga tetah biwir sebab umur teka wengku sapat awak teapal dimangsa hirup kudu hati-hati kudu ngajaga pola jeung basa. Tah disebut wasidkul kauli aralus dina ucapan. Lalakon kahirupan manusia ilmu ayana di mana na awak ibu. Halis, kumis, janggot, bulu dada, buuk, ieu teh ilmu. Rambut manyangan pan halis mah teu manyangan. Artina Allah teh miara, Allah nyiptakeun, Allah oge jeung miara. Rambut manyangan, halis teu manyangan. Kabayang ku ibu saganteng-ganteng na kuring palis hanya. Sagelis-gelis na ibu halis marabai. Ulem pangajian kurumui teu mustami para manyang halis. Ah keung nu pernah ge. Artina Allah teh apal, jelema teh teu butuh ku halis panjang, mata kieu sampurna. Huntuk dicieun tina tulang. Menjero panangan ge aya tulang, tulang mana nu manyangan? Tulang panangan. Nah ari tulang waos teu manyangan padahal tulang. Naha Allah mah uninga manusa moal sampurna lamun rangeteng huntu.
segelis-gelisna ibu orang ngetengke nempona komo pangatian anyar ke Bandung seetiki geruak jebleh. Jadi Allah nyiptakeun manusia teh sampurna ngan sampurnana jelema kunaon wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ya samata-mata kami Allah nyiptakeun jin jeung manusia lamun lain keur ibadah. Jadi sampurnana manusia teh ku ibadah. Ibadah kudu ditarima kahiji ku qalbi, kadua qauli, tilu fi'li. Qalbi hate, qauli ucapan, fi'li pagawean. Ibu salat. Lamun ibu ngesolat, kolbi bersihan, ucapan alusan, pagawean alusan. Tah kakara sampurna solatnya, lamun hate na bersih ku solatna, lamun biwir hade ku carita anana, lamun polah jeng lampah alus dumasartina ibadahna, tak iya nu aya lalajuanan sang ngesolat. Jadi lamun batur teka bita ku solat kurang, tong nyalahkan batur buah-buah solat kurang, karek gerakan, karek bacaan, can aya ahlakan. Cicing dayam kasih niran kabeh ogé atuh. Mana bukti eta bacaan salat hade timimiti usoli nepi ka kadituna wajah tu wajhiya lilladzi fatara samawati. Alus eta bacaan salat alus, gambaran kahirupan manusia kudu alus seperti bacaanana. Ulah ari bacaan alus ari geus bubar salat jadi garore. Lol no jangkung awak teh kuat tiga taraje. Tah geus teu salat. Lol jelema montok kieu awak atawa dreum. Insya Allah itu teh amekeun nyokot pager jebrot kana tarang urang. Jadi batur nengel urang lain kahayangna, bongan bibir urang dikoncar teuy. Teu cocok jeung bacaan salatna. Tuluy salat teh geuning aya ruku, aya sujud. Beh dieuna atuh salat teh aya tungkul. Naon artina tungkul? Tawadhu. Matak jelema anu sok salat leuwih apal kana kagoreng patutan diri moal nyaho kana kagoreng patutan batur. Apan tungkul teh simbol yen urang teh kudu ngareret kasalahan sorangan, keheulaanan ngareret kasalahan batur, ngan rada hese jiga nepi ka dinya. Anger we panon urang mah kana kedul pengajian omongkeun. Kana kitu kana kieu caritakeun jadi urang mah sok jadi malah ikat. Padahal manusia mah bener salah pada mikaboga. Tungkul kahiji tawadhu. Kadua sifatna tungkul jelema apal kana kasalahan diri, poho kana kagoreng patutan batur. Tuh. Tuluy geuning aya assalamualaikum ka katuhu, assalamualaikum ka kenca. Katuhu simbol kaalusan, kenca simbol kagorengan. Kanu alus pek doakeun alus, nu goreng ge doakeun mah anger kudu alus. Diuji we ibu teh dredeg salaki beger, pan goreng teh. Cing doa ibu kumaha teh lamun salaki beger, lamun ibu tetep aya dina salat doa nanti sing alus. Ya Allah, caroge abdi keur kagoda kuranda anak dua. Ugi Gusti anjeunang tayungan ka caroge abdi. Wah, jigana rada hese ta doa. Moga-moga abdi Allah leahkeun manahna, leehkeun hatena, uihkeun buah kacintana ka jijim abdi hawatos kapun anak. Kurumuy masalah kita datang, samut ku ibu, gening bapak parantos sumping, padahal hate mah genok hayang nonyok. Ngan wayahna we tahan da daripada ditemongkeun pe omong. Sadiakeun tuangeunana, sadiakeun caina, bapak beli bade ngagoler spre parantos dilicin. Nah, data masalah lagi bari ngagoler mikir, cacak-cacak aing mang begerkeun pamajikan masih kene alus. Juhu dang pan harita kene, ampura mah bapak teh geus mang begerkeun, ta ibu nu kudu kuat. Wios bapana masa lalu keun bae nu beunti mah masa depan milik kita berdua. Hade atuh. Salat. Ngada nya ge keprok ditempet dina rarayna ge eueuh nu kitu eueuh. Anger we salah kebeger mah doana teh Gusti, lamun keur ulin bawa motor sing ti kusru. Lamun ayeuna keur bobogohan di tambangan langit sing gempa, kitu eta teh doana teh. Malahan mah datangkeun ka imah abdi teh sing geus segera modar. Ah, geus riweuh. Artina teu assalamualaikum ka katuhu, teu assalamualaikum ka kenca. Padahal makna tina salat arti dina kahirupan abot, beurat. Ayeuna ibadah umroh jeung ibadah haji maruk teu beurat, beurat. Sok urang ngalalakon syariat saha ibadah umroh jeung haji Nabi Ibrahim. Da cik kuring mah ibu moal sanggup atuh ngalalajuan sejarah Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim gaduh istri ngaranna Siti Sarah. Cek Siti Sarah geus kolot teu boga anak di geroan Ibrahim. Ibrahim anjeun teh pangkat nabi lamun teu boga generasi karunya haur jeung paur. Iraha bebeneran diterangkeun lamun anjeun geus eueuh. Sedengkeun ti kami katurunan teu boga wayahna Ibrahim geura nikah jeung Siti Hajar. Sakitu we heula keur ibu. Sanggup teu ibu nawaran ka salaki nyandung?
Heeh, cek urang oge. Mata kentong sok ieh jadi Siti Hajar itu. Ibrahim geran nikah jeung Siti Hajar. Kumaha Siti Hajar naris, kumaha Nabi Ibrahim narima henteu? Cek Nabi Ibrahim tong sok kitu ai kahirupan teh tah lucuna Nabi Ibrahim teh kitu, tong sok kitu kahirupan teh. Kunaon ibu teu nawaran salaki nyandung, da salaki urang mah teu ditawaran ge kokoreh. Ai Nabi Ibrahim mah ngadon nyurucut cai panona aya naon sarah. Kami manita anjeun nikah jeung Siti Hajar teh kahiji solehna, kadua gelisna, katilu suburna, susuganan meunang katurunan anu soleh saperti anjeun. Tau. Akhirna rido anjeun sarah, rido. Anterkeun atuh lamun bener boga karidoan, dijajabkeun. Dianterkeun Siti Hajar kaula yeuh boga salaki ngaranna Ibrahim. Wayahna ayeuna ku kami dipanglamarkeun anjeun kudu rido ditikahna ku Kangjeung Nabi Ibrahim. Wah, ibu geus ngagarebeg ngadengan kieu mah. Moal sanggup nepi ka dinya. Akhirna prung nikah jeung Siti Hajar. Dipisahkeun. Wayahna Ibrahim pisahkeun di hiji lengkom. Siti Hajar geura cicingkeun di hiji lengkop jauh ka beduk angang kadulat eueuh pasar eujeung pasir nu aya ge tatangkalan ge boro-boro cai ge eueuh pisan. Deuk naon sok Allah megejeung kitua. Lamun lain deuk mere pelajaran ka umat. Pisahkeun bari kaayaan keur nganu. Di hiji lengkop ieu luang liwung jauh ka beduk angang kadulat eueuh warung-warung acan. Mun hayang jajan berhararese. Tak yana balikkan ke awak ibu, lamun ibu keur ngandung ditinggalkan ku salaki di imah sorangan, di entong makanya di lengkong RT eueuh, tetangga eueuh, kira-kira ibu bakal kumaha tak salaki. Moal teu cek ibu teh salaki nurus tunyung kuring keur ngiram der di ararantep kitu jiga nama. Tapi Siti Hajar tumanya, ya Ibrahim ieu teh parentahan Allah. Maka cek Ibrahim, naam nya ieu teh parentah Allah. Bahasa nu kaluar tina lambeuna sanyaah nyaah nasalaki kuring bakal aya neuleuh nyaah nyatana pangeran kuring. Sanyaah nyaah nasalaki ibu aya neuleuh nyaah ka ibu saha pangeran ibu. Bener? Heunang kayakinan eta teh lah moal ka udak ku urang mah jigana. Anger wae kitu sanyaah nyaah nasalaki abdi moal aya neuleuh tibatan pangeran abdi. Anger wae salaki teu balik mah jejemris. Nah anjeun bade ka mana Ibrahim? Kami medek nuluykeun hanca garapan kami nyebarkeun agama. Mangga Ibrahim. Akhirna cicing di hiji lengkoban. Sabulan, dua bulan, tilu bulan, opat bulan, lima bulan, genep bulan, salapan bulan. Borosot budak ka alam dunia tetepung jeung Nabi Ibrahim. Bayangkeun ku ibu ngaborosotna eta Ismail tina rahim Siti Hajar. Eueuh katuangan-katuangan acan. Belenyeng ka ditu, belenyeng ka dieu budakna ceurik. Akhirna nepi ka tujuh balikan disebut tujuh kuriling, maka dina ibadah umroh jeung ibadah sa'i disebut dina ibadah umroh jeung ibadah haji disebut sa'i. Ku kurilingan ti sopa nepi ka Marwah. Ieu teh sejarah, sejarah bahwa Siti Hajar neneangan cai keur nu jadi anakna nepi ka ku kurilingan tujuh balikan ti sopa nepi ka Marwah. Artina ibadah haji teh pah, ibadah umroh teh nu tadi cepun lanceuk bener bisa. Naon hartina ibadah bebeakan lamun indung bapak nyeri hate ku kalakuan urang. Nah sabab ibadah umroh aya ibadah sa'i perjuangan nungaran indung karungaran anak lain lampah-lampah anu enteng. Mata lalakon ibadah sa'i ti sopa nepi ka Marwah ieu teh lalakon indung merjuangkeun nungaran anak. Maka urang ibadah haji datang ka ditu aya sa'i gera nyurulung cai panon gera ngecerit ka pangeran gera sadar kana diri aya dosa ka indung bapa nu can bisa kasukumakeun nepi ka detik ayeuna. Hiji tah lalakon ibadah ngara ditampa teh alus ka indung pan lalakonna Siti Hajar kitu. Lo sumur jam-jam dikoreh ku sampeana Ismail cur cai jam-jam aya di dieu bukti kanyaah Allah eueuh salaki eueuh tatangga eueuh baraya tapi Allah ngamilikan ka Siti Hajar. Ku ayana sumur jam-jam eta Siti Hajar nyieun kahirupan maka isat gede isat gede isat gede Ismail geus badak kurumuy Nabi Ibrahim sumpi. Hajar ka dieu kuring aya piobroleun yen kuring teh meunang wahyu ti pangeran yen kuring kudu mencit anak kuring. Bayangkeun ku ibu keur ngiramna teu nyaksian, ngalahirkeun teu nyaksian, isen gede kudu dilekek. Ieu teh nilai iman Siti Hajar kanalna luar biasa. Ieu mah ibu-ibu kajian pangajian unggal poe abiheum nepi ka dinya.
jeung da diheung aya deui perkara eta. Kumaha ceuk Siti Hajar? Mangga nyangakeun beuheung teuteukeun budak-budak anjeun. Kunaon atuh Ibrahim ku Allah bet diuji kudu meucit budak lantaran hiji ucapan Nabi Ibrahim sompral. Nalika ditanya ku umatna Ibrahim, lamun Allah barang penta ka anjeun harta, deuk dibikeun. Kumaha ceuk Ibrahim? Boro-boro harta jeung banda anak pamajikan Allah butuhkeun moal burung dibikeun. Matak sompral teh teu meunang. Akhirna ku Allah diuji cikan sing sok buktikeun kami menta anak anjeun pencit waktu harita. Ismail digeroan ka dieu, Ismail ama teh boga ilapat jeung wahyu kudu mencit anjeun. Kumaha Ismail? Ibrahim soleh, Hajar soleh, budakna ge soleh. Mangga ama nyangakeun beung teuteukeun dibawa ka hiji gunung dikasah bedogna barang deuk dilekek kurumuy aya iblis ceuk iblis Ibrahim. Ari anjeun kos nu rada lieur, budak teu dipiara, pamajikan nu ngalahirkeun, der ayeuna mah geujeung eudeuk dipencit. Maka datang perintah Allah gerak copot tu kesik baledok 7 kali, maka ini ibadah haji disebut lontar jumroh. Ya, sejarah Nabi Ibrahim. Lol deui ka Siti Hajar, Hajar na teu karunya anak dipencit. Ceuk Allah copot kesik baledok eta iblis lontar jumroh 7 kali. Ismail digoda, Ismail nepi ka ridho eta dipencit nyopot kesik dibaledok 7 kali lontar jumroh. Artikeun ba yen lontar jumroh di Arab Saudi engke adalah niatan deuk maledog nafsu iblis, maka datang ka Indonesia kadang-kadang sok pahili. Nah ha, di Arab di iblis dibaledog, ai di Indonesia iblis dikukut deui. Mana bukti eta teu saeutik balik ibadah haji teu disebut haji bae? Paham? Tuh. Ieu teh sejarahna Siti Hajar. Malah mandar Nabi Ibrahim menekung ka nu Maha Agung muntang saraya ka nu Maha Kawasa. Da berat atuh ieu kudu mejet anak teh. Ternyata kajalma nu can mampu ibadah haji, maka datanglah kurban. Tah, bab kurban mah rada hese. Lamun usum manu kaboli manu. Mun ibu-ibu usum kongkorong kajeun 1 gram 1 juta, kapeser kongkorong nepi ka 3 gram. Palebah usum kurban ngadak-ngadak ngarirung jelema. Berarti lain bab nu hesena. Tadi cik pun lanjut ke lain bab hesena. Bab tekad jeung niatna. Nya anu Bu. Nya tadi geban ibadah haji ku rokok sabungkus ge ukur sabaraha taun atuh. Tayana bab kurban, domba teh 3 juta. Lamun ibu dibere 50.000 sengsarkeun 5.000, paling sataun beser jadi domba hiji. Naha atuh henteu? Da eta kana baso wae. Lontar jumroh teh artina maledog nafsu iblis. Gening di ditu ibadah umroh jeung ibadah haji teh make jeung aya ihram. Naon makna dina kahirupan eta ihram? Kain karen warna bodas bentukna dikitukeun ngangeuna ge disaruakeun. Artina entong coba-coba ngaragrageun darajat manusa, wirihing manusa sarua wae. Hareupeun Allah mah inna akramakum indallahi atqakum. Jalma nu paling mulia di sisi Allah nyatana jalma nu paling takwa. Eueuh beunghar, eueuh miskin, eueuh pinter, eueuh bodoh, eueuh daek, eueuh kedul, buktikeun ku katakwaan masing-masing. Sabab nu paling hareupeun Allah nu bakal dinilai lain wujudna, lain bentukna, lain jirim, lain jenisna, tapi tetela bentuk kataatan jeung takwana. Teh. Tamata ibadah haji teh pan puluhan juta tuh teh. Talung kene pake meuli motor Nmax teh gaya. Tapi gening hatena rido ini ibadah haji bab nu kieu mah panggilan Allah. Jadi melaan pangabutuh Allah lain melaan kahayang diri. Sabab nu ngaran kahayang mah diudag moal aya tungtungna, tapi lamun pangabutuh ka Gusti Allah nu tadi ge salat ge gratis. Jadi atuh urang ngalan-ngaran ibadah teh nohonan pangabutuh urang ka Gusti Allah. Lalakon patak hakikat tina ibadah umroh ngange kain ihram manusa teh geuning sarua eueuh cacah eueuh menak, maka wangsul ibadah haji ti ditu angkat deui ka dieu entong sok lege sarua keneh. Tuh lalakon ieu teh dimumutkeun pengertian tina bahasa syariatna, torekatna, hakikatna jeung makrifatna. Dabungan Islam boga opat syariat,
torekat, hakikat, makrifat. Ya ge pan pangaosan teh syariatna pangaosan. Ari hakikatna naon? Ya bukan ieu pangaosannya. Atawa urang indit ka aljabar eta teh syariat eta indit ka aljabar mayan ongkos. Ta naon hakikatna? Selfie gitu. Syariat, syariat mah cangkangna, torekat jiwana, hakikat rasana, makrifat pengenalanan. Salat we salat. Lamun ibu salat gerakan sarua, bacaan sarua, ruku sarua, sujud sarua, wiridan sarua, tapi cantang tu sarua dina eusina. Sabab nungaran salat teh salat lain sakadar syariatna tapi kudu bareng jeung torekatna. Ai torekat teh jiwa. Parantos urang salat hadir jiwa. Allahu Akbar. Gebret hujan, ingat geuning kana seuseuhan. Jiwa teu datang. Allahu Akbar. Konci leungit jadi ingat haneupeun salat. Artina jiwa teu hadir. Maka poin nu katilu salat secara hakikat rasa. Jadi tina ibadate make rasa aya rasaan. Saha eta Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Palebah mana Kangjeng Nabi salat make rasa? Rasa batur, rasa urang. Nyeri batur, nyeri urang. Bingung batur, bingung urang. Teu ngeunah batur, teu ngeunah urang. Deuk init salat subuh pangih jeung Yahudi anu lolong. Cek Nabi ieu Yahudi bari lolong ti mana usahana kacintang kalintang jiga na lapar. Ditanya ku Nabi, lapar, lapar, capek, capek. Tungguan atuh kami rek salat heula, dregdeg anjeunna salat. Beres salat nyimpang ka Aisyah, Aisyah aya dahareun, aya ya Rasulullah. Kamu saha itu karunya Yahudi bari lolong rek ti mana usahana? Dianterkeun ditatap ejeng diusap dihuapan ka Yahudi anu lolong. Geus dihuapan geus wareg maklum Yahudi anu lolong kabencian ka umat Islam nepi ka detik ayeuna. Kumaha ceuk Yahudi lolong anjeun teh pemuda alus ngantong deket jeung Muhammad. Muhammad teh jelema gelo, Muhammad teh jelema teu ecruk, Muhammad teh jelema teu balik ceuk Yahudi anu lolong. Lamun ibu geus barang bere ka tatangga, tatangga ngaledek ibu, isukna mere deui moal. Alus, alus. Alus taruas hateu. Nabi Muhammad enjingna dihuapan deui dianteran deui. Anger keneh Yahudi ngomongna tong deket jeung Muhammad. Muhammad jelema gelo, Muhammad jelema majnun, Muhammad jelema teu balik. Teu ngalawan Kangjeng Nabi. 15 tahun Nabi ngajamin Yahudi nu lolong, maka 15 tahun oge Nabi dihina dicaci ku Yahudi anu lolong. Balikeun kana awak urang. Ladang ibadah salat, ladang ibadah haji, ladang tahajud, ladang maca Quran, aya teu hate nepi ka dinya. Andai kata ibu barang bere kata tangga, tatangga ngomongkeun ibu, isuk deuk bere deui moal. Tanya takuri, eta kitu gerhana maneh? Abdi lamun abdi barang bere kata tangga, tatangga ngomongkeun abdi, ustad atuh. Odeuh. Ngan hampura lamun isuk si eta paeh artinya dienrin ku abdi, Pak. Artina balik kana awak yen hate urang teh can jadi hate na Nabi Muhammad, yen akhlak urang teh can bisa jadi akhlak na Nabi Muhammad, yen tauhid urang teh can mampu nurutan tauhid Kangjeng Nabi Muhammad, maka ibadah nu kurang dilakukan moal waka menang sawarga salianti ciri bahwa urang umat Muhammad nu hayang menang syafaat na Kangjeng Nabi. Jadi ibadah urang teh nyirian. Ayo surga mah acan karek nyirian. Jadi lain kete cek Nabi teh mana umat kami? Iya ya Rasul, mana cirina? Iya aya tapak sujud tuh. Mana cirina? Iya aya tapak sedekah. Mana cirina? Iya aya tapak pangaosan. Jadi urang teh karek tapak. Matak hakikat teh ibadah ulah waka nepak dada asa aing pang surgana. Lantaran ibadah butuh praktek dina amal kahirupanana. Kahartos. Termasuk ibadah haji. Apanya teh adan. Ayeuna bae teh bandros. Borek eureun. Aya 5000 lah. Tuh. Aya syariat, aya torekat, aya hakikat, aya meripat.
Al-Qur'an oge aya lapan, aya makna, aya matan, aya maknawi. Awak ibu ge aya taneuh, aya cai, aya angin, aya seuneuh. Angin napasna, seuneuh nafsuna, taneuh wujudna. Cai iraha ibu ngasupan cai kana panon, tapi naha ibu sedih jeung nyurulung cai. Iraha ibu ngasupan cai kana pangambung, tapi naha nalika ibu keur flu ngucur cai. Ngan pedah beda bentuk. Kakawasaan Allah nu disimpen dina awak ibu luar biasa. Maka hakikat jalma anu sifatna aya hakikatan bakal guguru kana awak ibu sorangan. Teu kudu ngajul bentang ku asiwung bisi teu nepi, teu kudu nyeduh ka langit balik deui kana diri, korehkeun nu deukeut bae awak saha eta awak ibu. Bahkan musuh nu paling nyata lain batur-batur teuing, lain dulur-dulur teuing, lain baraya-baraya teuing, lain nu geuleuh, lain nu ngewa, lain nu ngarujit, lain nu ngahina. Musuh nu paling nyata tah awak ibu sorangan. Nah ari masjid baheula dijaga ku Belanda tapi masjid pinung. Masjid dijaga ku Belanda tapi masjid pinung. Ayeuna masjid dijaga Belanda teh. Naha kosok? Berarti musuh nu paling nyata kedulna awak sorangan. Bener Ibu? Heeh, matak batur ngahina, ngaledek, nyaci maki, lain musuh eta mah lain. Justru urang dipaksa ku kaayaan. Nalika ibu dihina, dicaci, dimaki, ngalawan teu sanggup, eueuh deui manglawankeunana iwati tepung dina pangsujudan ka Allah Taala nyurulung cai panon Gusti. Nepi ka kieu-kieu teuing hirup abdi dihina, dicaci jeung dimaki, jalma lamun geus kaliwatan nyerina bebeja lintang ti ka pangeranna. Leuwih hade dihina ngadepruk sujud hareupeun Allah daripada dipuji nukang nongong jeung Allah. Jadi dibalik hinaan aya hikmah anu besar. Tamata teangan dina Al-Hikam, teu hikmahna. Ibu boga salaki goreng, ulah lieur, hikmahna gede. Goreng salaki teh sujud syukur, Gusti, ku nyaman-nyaman teuing aya boga salaki goreng. Ku genah-genah teuing aya boga salaki petot, dibawa ka uleman eueuh nu naksir, ditawaran deuk salingkuh mungeun, naha sadar diri goreng. Berarti hikmah teh nya. Bener teu, Bu? Andai kata ibu buka salaki kasep ngareng perengkone, mundi nawayang jiga Arjuna, mundi ustad jiga Nana Gerhana, tah hampura kahiji mual jongjon hirup, kadua galak timuru, katilu atuh aing ngaran-ngaran jelema rada kasep, foto ini foto itu atuh kahuruan awak ibu, matak teu saeutik nu kasep jeung nu geulis dihijikeun paburantak rumah tangga, naha eueuh salah saurang anu ngeleha. Tuh laras nanya matak ayana ibu gaduh caroke goreng bersyukur alhamdulillah ya Allah petot hideung leutik hirup aya hikmah dibalik eta sangsara naon hikmahna untung pikeun jelema nu sangsara naon hikmahna teu ditanya harta ti mana teu ditanya dipake naon da sidik sangsara. Tapi beunghar luhur kuta gede dunia maka kudu siap-siap nya ngareupan panakon ti malaikat ti mana harta dipake naon. Nu sangsara ditanya ku malaikat ti mana harta dipake naon. Tinggal ngomong we pan teu gableg. Ternyata aya nilai kauntungan. Ibu dihina, dicaci, dimaki, lamun ceuk sareat ibu nyeri. Dihina batur teh nyeri, dipita batur nyeri, diledek batur nyeri, tapi lalajuan ku hakikat lain nyeri, untung. Allah maha uninga kana awak ibu, Allah maha uninga kana awak kuring, bisa jadi aya dosa bareto teu kapupus ku salatna, bisa jadi aya dosa bareto teu kapupus ku pangajianna, bisa jadi waktu baheula teu kapupus ku tahajudna, dipupusna iwati ku pangledek batur. Matak hakikat jalma nu dihina kudu ngarasa untung, Allah keur milih dipupus dosa ku panghinaan batur. Sugane atuh bubar pangajian nu ngaledek taralawanan. Lain ieu mah da hirup manusa mah kitu. Tong nyiwit mun mung diciwit, tong nuding mun mung dituding, tong ngaledek mun mung diledek, tong ngahina mun mung dihina. Sabab hukum dunia, nu ngahina bakal kahina, nu nyiwit bakal kaciwit, nu nuding bakal katuding, nu mitnah bakal kapitnah. Asal syarat hiji, ibu tong ngalawan kana panghinaan batur. Leres, Bu? Oh, betul, orang udah ngerasakeun.
ibu tong ngalawan karena panghinaan batur. Nah, aya proses Allah mungkin nu bakal manglawankeun asal urang mah cici. Daregdeg teh si itu isukna bener ngadenge beja. Diledek batur atuh bisi ibu rada boga panyakit hate, kantun ngalangkung ka payuneun bumi. Nah, pek omongkeun lebo. Bisi ya bisi aya dendam saeutik. Setiap perkara nu dicaritakeun ku urang nganyerikeun hate batur, awas kanyeri bakal balik ka awak urang. Matak Islam nyarek pikcilih pikanyeri antara urang jeung urang. Tong deuk nganyeri batur, tong ngategenahkeun batur, tong ngaruntakeun batur, sabab eta moal terjadi tanpa balik deui ka awak urang. Jelema nu ngaragragkeun darajat batur, siap-siap isuk jagening kito bakal ragrag darajat ku sorangan. Nah, sabab jelema nu ngaragragkeun darajat batur boga panyakit ngaranna teu narima kana takdir batur. Ya, nu ibadah haji teh Kang Wahyu. Tarimakeun ku urang. Nah, hanyu euy Wahyu nu ka ditu henteu urang. Daftar ibu henteu? Henteu, narek ngapung kitu. Ari Kang Wahyu mah daftar geus aya meureun kana 5 taun ka tukang sasarengan sareng Pak Ustad anu name. Salaku mubalikna, salaku anu mimpinna, salaku anu ngatikna. Daftar batak ayeuna ngayakeun syukuran kieu geus teu kuhelo, teu kudu aneh. Da aya daftar, ayeuna ibu teu kudu ngomongkeun, nah henteu urang. Awak kudu sehat, duit kudu boga. Urang mere ka Arab deuk leumpang, nepi ka dayeuh kolot ge pingsan ibu. Jadi keukeuh nu ngaran ibadah haji teh butuh tenaga bedas, lahir sehat, duit boga. Bener jeung karidoan pangpangna. Sabab nu ngaran harta panghandap-handapna, kanikmatan nu panghandap-handapna itu adalah harta, kanikmatan nu pangluhurna itu sehat, kanikmatan nu pangutamana anak pamajikan soleh, kanikmatan nu leuwih utama tibatan anak pamajikan adalah karidoan Allah dina agama. Matak lumun boga harta, ieu tong sombong, da harta mah kanikmatan nu panghandap-handapna. Gedongna sigrong, mobilna mewah, sawahna lega, sakabeung jongjong hirup henteu boga. Naha kabeh sertifikatna di bank kabeh. Duit loba, sabulan 20 juta, ngan rumah sakit unggal minggu di tepungan. Aduh. Maka jelema tong ngiblat-ngiblat deuing kana harta. Sabab kanikmatan nu luhur darajatna adalah kesehatan. Sok. Ya pan anu badai ibadah haji loba duit na ya. Tapi tita tadi kalau di Bandungan ibu barakata dah si Kang Wahyu mah cicing ditanya teh kukuring apaan sih nama kecing pan make jeung jika nu bingung gitu pan loba duit cara loba duit tapi pan poe ieu geus loba bayareun ternyata ieu ibu garaduh artos tapi eta geuning babarakata kan. Nah, bebas temikiran bayar. Jadi di mana atuh kajongjonan hirup? Dina hakikat. Hakikatna jelema nu mana? Dina bersyukur ka Gusti. Maka hakikatna ini ibadah haji, ieu teh bersyukur ku hartana sabab geus nohonan kawajiban ti Gusti Allah. Bener. Teh. Mata hakikat hirup. Ana ibu lah ibu. Sok ibu. Ibu, lalajuan ku kupana ku soca eta. Aya teu kuring merek Pi Ustadeun. Sok kada mal ngamuk sok. Aya teu dina awak abdi merek Pi Ustadeun. Teu aya ge. Nya merek pinaonana teh. Sok mangga. Mangga da ibu gaduh soca sok tilai abdi ye. Tempo tah sok. Aya teu merek Pi Ustadeun. Awahnya, hah? Jika nak? Artis. Oh. Dipoto. Mung, sian salagi nang ngamuk. Tapi hakikat nungaran takdir ternyata, nungaran takdir ternyata. Tapi urang oge entong bangga. Takdir teu bisa dihayang-hayang, takdir teu bisa ditolak ku embung. Anger pak ibadah haji oge teu bisa dihayang-hayang teu bisa diemung-emung gumantung takdir pangeran nya aneh tuh batak jelema tong lebat teuing ngelan ka hayang jalma hajat nabuh itu nabuh ieu beres hajat ngehuleng di masjid gitu
Pas ditanyakan teh sinten kunaon, pan kamari mah joget, geuning cenah badina bajidor. Nah, aya leweh. Meni kieu-kieu teuing cenah takdir teh. Cinta kunaon eta takdirna? Oh, cenah beres hajat boga hutang. Kumaha ceuk kuring? Lain takdir, lebok ka hayang. Nya, nya. Tah, nu takdir mah nu tadi, lamun Kang Wahyu geus initna, lamun tuang geus di karena petuanganana, lamun acuh geus dipakena, lamun bumi geus ngeunah dicicinganana, simpulkeun inilah sebuah takdir. Jadi milik macan tangtu jadi rezeki. Kang Wahyu ge melak cau, nyeun ranginang, nyeun teng-teng, rarasaan milik anjeunna, kurumuy sim kuring ayeuna dibahankeun, ternyata milik anjeunna rezeki kuring. Meureun eta ge. Atuh ceuk ibu teh heueuh cenah milik Ustaz Nana. Cantang tuh wangsul ti dieu panggih tengah peuting jeung nu ngarona ku kuring dibikeun ternyata milik kuring rezeki nu ngarona ge acan keneh bali ka imahna di gemol dibawa dibikeun ka anak pamajikanana ternyata milik nu ngarona rezeki anak jeung pamajikanana mah tak hakikat rezeki milik mah dipertahankeun ge waktu kanua kaluar kudu kaluar mah beak nyaan ibu. Matak lamun isuk aya nu musafir bere bisi eta teh waktuna keur ngaluarkeun. Lamun kurmoy aya nu ka imah ibu aku yang dulu bukan layang sekarang. Dulu disayang sekarang ku ditentang bere bisi ieu teh waktu ngaluarkeunana. Sabab 1 juta kudu kaluar 25.000. 25.000 ngabersihan 875. Dibikeun ka anak, anakna saleh. Bikeun ka pamajikan, pamajikan sehat, dikatuang ku urang, maka urang ge jag-jag, naha geus bersih tina 1 juta lantaran kaluar 25. Ngan lamun ditahan 25 tina 1 juta, kadahar ku anak badung. Katereu ku pamajikan galak. Mata gede bisi aya nu galak ka salaki tah, berarti si eta teu ngadahar tah. Katuang ku salakina teu jag-jag. Sehat jeung teu sehat sabenerna aya dina zakat taroskeun ka Pak Ustad anu tadi sodakoh jeung zakat ternyata penolak bala taeta maknana teh kahartos sugane bubar teh dieu teh atuh aya yatim-yatim kabere aya miskin-miskin kabantuan heuh moga-moga terakhir terus adaan terakhir hakikat tina ibadah haji jeung umroh lain ngan sakadar urang kudu alus ka indung bapa sebagai sa'ina lain kudu alus ka pamajikan sebagai perjuangan ka anakna tapi ibadah umroh jeung haji kudu alus jeung dulur tatanggana lantaran aya doa maranehanana ya kuring bisa kieu lain karena doa kuring nu sabenerna bisa jadi aya doa indung kuring jeung tatangga dulur kuring matak saku geusna kuring jadi kudu alus ka indung bapa jeung dulur-dulur kuring. Ibu sehat bisa jadi lain karena tuangan anu bermerekna tapi bisa jadi aya artos nu dibikeun ka ibu ka batur batur tengah penting ngomong ka Gusti ya Allah sehatkeun anjeunna parekeun milikna deketkeun rezekina matak hakikat dina Islam tong pernah urang kumet merege hese cap jahe buntut kasiran tapi hakikat dina Islam tembongkeun ka pageura nu saenyana tah ka terakhir pisan. Ibadah teh aya nu mabrur, aya nu mardud. Ai mabrur mah ditarima, ari mardud mah ditolak. Cirina ibadah anu mabrur aya tapak dina hirupna. Cirina ibadah anu tertolak eueuh tapak dina hirupna. Tinggal bandungan engke geus balik ibadah haji. Lamun pedit anger, haseum beungeut anger, berarti ngasa kadar butuh gelar hajina. Tapi lamun engke wangsul ti ditu balabah bageur anger we jiga ayeuna kitu Kang Wahid anger tak ieu cirina ibadah anu mabrur aya tapak dina kahirupan salat ibu ditarima aya tapak sanggeus salatna zakat urang ditarima aya tapak dina hartana ibadah haji urang ditarima aya tapak dina akhlakna sabab Indonesia jeung Mekah pasti bakal beda sifat jeung tabiatna bener Bu. Ah, ini ibu hoyong terang salat puasa urang ditarima. Ah, aya robah dina sifat ibu hirup ibu. Kemari urang nahan lapar jeung dahaga
lapar jeung dahaga urang mah enteng sabab keur puasa. Tapi dulur urang menahan lapar jeung dahaga lain puasa tapi kalaparan. Matak jelema anu kamari ngajalankeun ibadah puasa nahan lapar jeung dahaga bakal peduli kanu lapar kanu dahaga. Tah kusabab kitu sim kuring mah ieu teh peduli kanu lapar. Sok geratar wae. Sakitu nu kapiatur, bobo sabanon carang sabakan. Mugi agung cukup lumur jembar siampurana. Malah mandar muga-muga ieu Kang Wahyu ibadah hajina sing sehat panjang yuswa atuh urang oge nu ngariung urang silih hampura sareng anjeunna maklum urang sifat manusia sok kacaletot basana sok goreng tindakanana sok kurang jelas niat paniatanana muga-muga kuriungan ieu urang silih bubarkeun antara salah urang jeung urang sakitu ibu nu kapiatur bobo sapanon sareng sapakan. Mugi agung cukup lumur jembar siampurana paralun anu kasuhun uning galih dipamrih billahi fisabilil haq wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.